Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteu pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Ayeuna nincak bagian ka-32. Harita Rojali parantos tetep tinggal naon teh hartosna mah di aya di bumi Payuda. Malah mah diaku anakku Payuda para wargi sadaya. Tos tuwanina digana didinya. Tapi nana Rojali bisa lila cicingna didinya tanapi henteu. Urang antosan para wargi dongengna. Mang Jaya bade neraskeun hanca dongengna ieu dongeng mung sakadar dongeng rekaan malulu atuh karangan para wargi teu aya leresna. Bilih nu kasabit nami kasabat tempat hapunten sanes dihaja seru pilih sage. Dari dongeng teh cenah dialus-alus sangkan payus di reka-reka sangkan hade. Itu para mitra sadaya. Mangga urang sami-sami Bandungan hanca dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa dina bagian ka-32. Di studio Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun wilujeng ngadangukeun. Rojali teh lila pisan mikir. Manehna milih-milih pilampaheun anu hade anu teu matakna jaheutkeun kana hate Payuda jeung Ibu Yuda. Naha mending balik heula atawa nyuratan bae, Rojali hayangin pisan balik ka lembur. Hayang tepung jeung indungna oge jeung babaturanana, tapi mun balik bisi Payuda teu panujueun, atuh teu puguh rasa Rojali teh loba ka paureuh jeung kasieun. Carana mah rek bebeja terus terangnya ka Payuda jeung Ibu Yuda. Yeun aing aya perlu ngabejaan ka lembur, kudu engke mah rek bebeja ka Payuda kitu deui ka ibu. Sanggeus seboga kapastian kitu mah. Rojali tuluy cengkat. Sup ka dapur rek mantuan beberes ka Mang Dudu nu penek gede tea. Tapi ku Mang Dudu dicarek lewas ka hareup rek nepok kembang bisi cali siram. Tapi da puguh usum hujan keneh kabeh ge taneuhna barasil. Tuntung nama Rojali teh diuk sorangan ditepas, kop kana majalah tuluy dibaca muli anteng, sabab aya artikel nu dipikaresep. Kocapkeun pasosore harita sareng sena dalahar, Payuda jeung Ibu Yuda dariuk di patengahan bari lalajo TV. Rojali geuwat nyampeurkeun hatena geus buleud rek bebeja terus terang ka bapana, dek diuk langsung muka obrolan. Bapak oge ibu punten bade ngaganggu aya kapriyogian sakedik. Aya naon Rojali pok caritakeun aya kahayang mah. Narek aya kahayang naon ku bapa moal burung dicumponan? Jawab Payuda. Nya Ujang aya naon atuh ibu ge panasaran ieu teh? Tur nuhun pa oge ibu, kieu maksud abdi teh
sakumanu parantos disanggemkeun ka pungkur yen abdi teh gaduh keneh indung anu mangkuk di lemur. Nalika abdi mios ka kota, abdi kantos diamanatan ku emak sangkan enga-enga ngawartosan ka anjeunanana. Kumitos keng pada melak. Tayeuna abdi tos diangkan janten putra bapa kali ibu. Sasato senang abdi teh abdi ngaraos hancewang we pamiteu ngawartosan ka emak. Bilih anjeunna dedeupeun. Tak kumargi kitu abdi nyuhunkeun widi we bade ngawartos heula ka pun biang. Tah kedah kumaha carana? Ceuk Rojali Daryana keur. Manehna teu nyumputkeun kahayang kacida bungaheunana payuda jeung indungna. Apunten jeung ibu Yuda sabab sifat Rojali terang-terangan tara aya nu disumput salindung. Ih, syukur ari boga tujuan kitu mah atuh jig we ka kembali ka lama teu naon-naon taya halanganna sabab memang perlu nepungan indung nu nganung sabab anjeun anu ngurus anjeunna anu ngurus jeung ngagedekeun hidap. Tapi rek iraha ka dituna narek sorangan atawa hayang dianteur? Payuda ngidinan pisan. Pami kawidian mah enjing bade ka lembur nenging. Teu kedah ngarepotkeun sawios bade sorangan abdi ka ditu nya heuh gatuh. Cik sorangan oge tapi kieu nya jangnya. Kade ulah dilateuing sabab bapa jeung ibu di dieu tantu leungiteun. Kaduana ulah pohonya bawa ijazahnya. Ijazah sakola dasar sabab engke bakal butuh keur nuluykeun sakola. Atuh saterusna bejakeun ka indung ujang di lembur ulah melang jeung hariwang. Ulah cangcaya kitu. Datang tu ku bapa di dieu baris diurus. Ujang teh kaharupna naon teh baris disakolakeun tapi engke mah ulah mineng ting balik sabab bakal ngaganggu kana pelajaran. Sing jongjon sakola ngarah jadi jelema pinter tah kitu. Ceuk Payuda mah patahan sangkan Rojali teu kajongjonan. Nya ujang kade ulah lila teuing di ditu nya. Omat kudu buru-buru balik ka dieu. Ujang sing inget ibu jeung bapa kacida tenangna. Hirup teh ayeuna teh sabab asa aya pugu belaaneun teu cuang cieung teuing. Nu watak mun ujang lila teh ibu sok melang ya bisa teu balik deui. Bu Yuda geus tamplok para mitra kanyaahna. Sariwang bisi Rojali teu datang deui, bisi mata kaneueul. Sadaya piwujang apa sang ibu ku abdi bade diestokeun pisan. Unyuk sumanga sadaya bagi dilakonan ku abdi tantos ka dieu deui abdi ge. Tah bener kitu we nya. Syukur ari kahardi mah. Jiga tu beberes heula bisi rek moal oleh-oleh keur mah di lembur ge mawa. Cik Payuda mungkas babadamian. Geus kitu mah Rojali ka kamarna rek pilihan pakaian baweuh isukan. Hatena ngarasa bungah jeung leugina sabab daya halangan pikeun ngajalankeun niat. Kocapkeun isukna Rojali geus tarapi sarta geus amitan ka Payuda katut ibu Yuda. Berar Rojali miang ningalkeun bumi Payuda rek ngajug-jug ka lemburna. Rojali ngerasa bungah ka bina-bina sabab balik ka lembur teh pakena gini awak ngalingsir duit boga sabab dibahanan ku Payuda. Teka catur di jalan para wargi urang kocapkeun geus tepi we. Hari teteh paso sore kira wanci tunggang gunung. Rojali anyong ka imahna tapi kacida ngerasa kaget. Lantaran buruan imah barala golodog bulukan ramat lancah menirantem. Rojali ngahuleng bolohok ka tepas duka lotor. Astagfirullahaladzim kemana ri emak? Di imah ini gitu jika urang teang kan itu gede gelimpang ngejog-jog ka imah mausi. Disangka Nabi Sarmi imah cicing keneh dinginina. Baranggok kanu dituju Rojali ngahuleng deui bae sabab didinya geus sarua ti iseun. Hayang, ya, ka mana emaknya? Di mana cicingna tu ayeuna teh? Geus maot kitu. Ustahil geus maot teh mah. Cik Rojali tuluy unggah ka tepas. Gegeroan ka indungna bari gegedor kana panto. Tapi jempe taya nu nembalan nu kadenge ukur soratong ngerep tu kamin imah. Hayam ricit disarada di imah tatana. Kemana matutunya rampeyak berak Rojali dia. Sakujur awak karasa lulus taya tangan pangawasa. Heran jeng haneul kabina-bina tadina mages atoh jeng gede hate. Rek memangkin kabungah ka indungna tapi ayuna indungna henteu kasampak ukur imah kosong mutu bisa ditanya. Ati Rojali carinata hatena tagiwur teu puguh rasa. Tina wahing ku bingung-bingung na teu karasaeun waktu teh nyerelek bae. Dur-dur kadenge bedug maghrib. Harita teh di masjid.
Rojali ngerenya geriwas. Korejat nantung kop kana kantong. Tului balik beli ka imah inung. Aduh, kemana tu aing nini Allah, emak Allah. Bapak tepuk gudungnya. Patu lalis aing dengerin. Rojali lempang muru ka imah bisa remi. Sanis tapi tului ngakalan pantau sugan binan. Tetelah itu hese. Kunci ges ruksak berai pantau muka. Busro jali kajerok karasa di imah teh asa aringap. Jeung bau hapu kelaper aya lalai rek nyamber. Gurudug sora beurit lumpat di para. Kaayaan di imah mata keung jeung geuman. Kawantu geus lila kosong. Rojali netayep lalaunan ngadeukeutan ka kamar inungna. Bus kajerok poek meni meredong. Rojali keluar deui jajantungna racun. Aing kudu nyeut damar di imah geus poek pisan. Mungkin cara-cara nama aing cilaka mau tepung jeung jadi inung. Kumaha ari jasa aing di mananya? Di bawah ku emak tawah nanti gitu. Rojali ngahuleng di tengah imah. Pipikiran beki kawer tepung cabar. Untung keur kitu bat aya nu datang bangun rusuh horeng Pak RT nu tadi ngadenge beja ti baruda. Yen aya pemuda nu asup ka imah disareun. Pak RT penasaran hayang ngabuktikeun ari gok teh cara bener. Rojali atohin manina gancang muruk ka Pak RT. Mun engga sumping Pak RT ka mana pun biang Pak RT. Rojali ngajanteng ditepas. Panon melong ka Pak RT nu di luar kem. Atuh meni colohok Pak RT ge teu nyangka nu datang teh Rojali. Cat unggah bari nanya, panon teu boleh nitip ka Rojali. Oh, itu jam Rojali. Mun Pak RT ka mana pun biang, sareng nabung meni ka lotor kieu, Pak. Ujang. Inung ujang teh geus lila pisan. Ini tidiu teh nyarita mah cina rek milarian pagawean cina gitu. Rek neangan pagawean bari sakalian neangan yo ujang. Tapi nepi ka ayeuna teh can aya bejana teuing kumaha nasibna. Duka ka mana leosna tah kitu sanyana mah jang. Ari ujang kumaha atuh hasil? Pak RT merekpek ku pertanyaan. Hate kebeku kabeheran ari Rojali kaci dari wasna barana dengeyin indungna munta di ima. Itu suami Pak RT kemana tuhnya pun biang teh itu kajang dan terang mang oge yuk atuh ayeuna mah urang ka mang urang ngobrol di ditu mesase kan wakarunya tuh ingkang tuh ya ujang teh capek ari go ka ima usia saha. Pak RT sumiah naker karunyangin ka Rojali. Mun Pak RT abdi ge anu pisan tuh. Bagi tadi tepangan teh teraya di bumi geun di tepangan teh pun diam teh tapi Pak RT abdi teh prayogi milarian ijazah punten we namun teu batres kedap. Mang ajang yeuh urang pilarian jeung mang. Di mana atuh nyimpen ijazah teh? Dina lomari atawa naon? Pak RT haribang ngin bisi ijazah Rojali dibawa ku inungna. Kumpul mah dina lomari cobi urang pilarian ayeuna. Rojali jeung Pak RT arasup ka kamar keurinya angan cukup ku batre. Kabeneran lomari teh hese dibuka tuluy Rojali neangan bandana nu kawilang gede hargana. Gorehel teh kapanggih meni geus bulukan lenyap dina hatena. Nyelap dina hanah malantang luhurna katuruban kertas nu geus rawung. Alhamdulillah kapanak jeung Pak RT. Di cana kubun dia, wami itu kapanah teh lapor, abdi mah tiasa naon-naon. Cek Rojali bari, nalika Pak RT, nu direret unggut-unggutan ngarasa lugina hate. Thank you.
kaum dangu, geus kitu mah teu loba cacarita deui. Rojali diajak ka imah ku Pa RT, tuluy arinit beuring ngagidigi, teu lila geus datang kanu dijuju. Sup ka jero imah Pa RT ngabejaan kanu jadi pamajikanana, sangkanya diakeun sangu jeung deungeunna keur nyuguhan Rojali. Rojali nyelang hila kacai sanggis tarap tingariung di tengah imah najem praksila bari ngaharipan susuguh nu disayagikeun ku ibu RT. Tau jang aina mah geus rine, geus tumanina pikeun ngobrol cing terangkeun ka emang. Nah kumaha kaayaan Ujang teh atuh? Nah geus hasil neangan pagawean teh, kana naon usaha di kota? Pa RT ngamimitian muka obrolan panasaran hayang nyaho kana lalakon Rojali. Iyo Pa RT abdi teh sanes teu emut ka lembur, sanes teu melangka mana nging salami aya di kota teh abdi sangsara Pa RT. Rupi-rupi katunggaraan kealaman kawitna abdi teh tos eh harepan teh aya sumanget kamu midamel hiji pada melan nu manfaat. Bari unggal jalmi nu disuunkeun tudung teh aya nu maparin pada melan. Kada abdi budak keneh panginten ayeuna mah abdi init nutulkeun inung supu. Geus teu malire kana kaayaan diri teu mikirkeun hayang balik ka lembur abdi teh. Nyanyog ka kota Bandung di dinya asa tiasa manggih kahirupan nu rada meuseun. Abdi tiasa jadi tukang nyemir sapatu di terminal atanapi stasiun. Salajengna abdi aya milik di ampihan ku hiji kulawarga di kota. Digawekeun sagawe-gawe nurutkeun kamampuhan abdi. Lain aya kasempetan kanggo nepangan pundiang. Nanging kalah katos teu aya geuning pundiang teh. Cek Rojali bari ngaliwa. Hatena sedih aliras ku nasib ilung. Duh kitu. Wayana we sing sabar Ujang ulah arah jeung Subaha. Keun ulah salempang da moal ka mana-mana inung Ujang mah. Dina hiji mangsa tangtu bakal mulang deui ka lembur. Pa RT ngabeberaha teh Rojali sok sanajan ari hatena mah sarua ngarasa melang. Bisi bisa remi pinangih jeung kasulitan salila ngalalana. Kamana pun biang teh nu saleresna nya Pa RT? Nya teh nyarioskeun bade ka mana-kamanana. Pami punggur tujuan nama tangtos saya ku abdi bade disusul manawi tiasa kapendak deui. Cek Rojali panasaran hayang nyaho kana tujuan indungna. Tapi Pa RT kalah kangga huleng sabab bingung. Bingung para mitra sadaya harita teh. Ah teu terang tujuanna mangi sabab indung hidup teh teu nyaurkeun naon-naon jeung teu ngomong kamana-kamanana. Memang aya amitan bakungsi ka dieu kamang teu nitipkeun imah. Kamang teh tapi dah terang dari kana tujuan nama. Boh kamana kamana tak itu yang nyakal kamana tu matenya. Nu ngobrol teu kaur maju. Rojali minengah huleng. Pa RT jadi ngarasa kagok. Rek tatanya nuluhi lo bagi anggur milu ngahuleng. Harita teh para mitra tungting najar empai ukuran nyarita sakecap-kecapun. Merenan rasa sedih jeung bingung anu ngancik dina hate Rojali. Tapi ka isuk ti loba nu dicaritakeun ku Rojali. Manehna ukur ngalamun ngabawaas kaayaan indungna nu tangtu bakal sarua sangsara. Lir ibarat anu karanapan ku manehanana. Sanggeus yakin yen indungna eueuh di imah Rojali amitan ka Pa RT. Yen rek ka kota deui. Mikeun pagawean bari rek maruluh indungna. Atuh poe eta keneh bramiang ka Bandung bari mawa hate nu rajet. Sedih jeung nalangsa inget ka nu jadi indung. Pa RT jeung pamajikanana ngajajapkeun ku panggungan. Kota Bandung dina mangsa harita masih kena dipapaes ku hujan. Mun peuting kacida mata keungna. Hawa tiis mata kabulusan. Mun beurang naririncik mata puga glampah buntu laku. Loba padagang anu humandeur, loba jalma anu ngajentul teu puguh gawe. Eta kasangsaraan utamana karasa ku jalma-jalma leutik nu kahirupanana sing sarwa walurat. Mana komo pikeun jalma-jalma nu teu boga tempat pamatuhan. Kaayaan kitu tamang rupa hiji siksaan anu banget. Matak jengkel jeung aral. Harita geus di hiji tempat di jalan Astana Anyar. Hiji awewe ngalamun para mitra sadaya dari ngalahun buntelan. Camiot di emper toko panon carinak dak beuki pias. Buu kusut jeung baraseuh di saleran ku cai hujan. Manehna ngahuleng mikiran nasib nu tumiba. Hate sedih jeung nalangsa bet asa kacida teuing dodoja teh
lantaran geus hampir 2 bulan manehna kasiksa ku kaayaan nu hampir-hampiran matak beak harapan hoream rek hirup di alam dunya. Gusti Maha Agung dugi ka iraha kasangsaraan abdi teh atuh. Tapi acan cekap nyiksa abdi aku dodoja nu sakieu bangetna. Nuhun Gusti mugi sing enggal ngalungsurkeun hiji pitulung ka jisim abdi. Mugi sing enggal ngalungsurkeun hiji pitulung ka jisim abdi, mugi sing kersa ngajait abdi tina jurang katunggalaan. Gusti nu Maha Kawasa. Eta awewe hatena jumrit kanu Maha Kawasa. Muntang tulung kanu Maha Kawasa sangkan dirina dibebaskeun tina kahirupan anu singsar wawalura. Tapi kaayaan tetep kitu matak sedih jeung nalangsa. Jalma-jalma anu lalar riwat tayanu malire ka manehanana. Boro-boro nanyakeun kasusahna atawa nanyakeun kaayaan dirina. Ngareret ge henteu ari sabab masing-masing jalma boga kasusah sewang-sewangan, masing-masing boga urusan sorangan. Ya Allah, ya Robi, di mana aripun anak? Iraha bade ditepangkeun sareng abdi. Duh, Gusti abdi teh parantos teu kiat upami bade disangsara kieu mah. Pundutna atuh diri abdi teh. Kaya hartosna hirup kalunta-lunta teu puguh nu dibelaan. Kamana aripun anak? Eta jalma sasamat deui ka Nu Maha Kawasa bari nyebut-nyebut anakna. Dina nyaritakeun deukeut-deukeut kana aral manehna bener-bener teu kuat nanangan kasangsaraan hirup. Lantaran pati nyeri awak ruksak pake rudin dahar kurang. Sakapeun bisa kacumponan isi pujitna mun manehna kuat nekan perasaan. Walat jajaluk minta sidekah ti jalma-jalma nu lalar liwat. Tapi lolobana mah ukur matakna mahan sedih jeung peurih. Sabab teu kurang-kurang ngaluarkeun omongan pikan nyeriun. Boro-boro meresi dekah ngomong oge jorok matak nyentung kana angin. Lain sakali dua nuka alaman ku eta awewe. Saha eta awewe te para mitra kayalian Iwati Bisarmi nuhirupna katalang sara di kota. Dinararaga niangan anakna. Bari niangan pegawean tapi nasibna teh nu goreng. Ngajadikeun dirina hiji jalma nu kacidaripuhna. Sabab sagala rupa rencana jeung kahayang tayanu ngawujud. Akhirna jadi sangsara jajalu di kota Bandung, hirup teu aya hargana.
cicing wae mah bari ngalamun. Aing kudu usaha satekah pola pikeun nyangan kadaharan keur eusi peuji. Najan berat oge kapaksa kudu jajalu sabab taya jalan sejen iwati kitu aing teh. Bisa remi cengkat lalaunan. Buntelan diganong deui suku nu geus barareuh karasa nyeri bari ngajeleti. Kulit anu tutung balas kapanasan jeung kahujanan katara beuki pewat kokoplokan. Padahal mah bisa remi teh can kolot-kolot teuing ari umur mah. Koloyong bisa remi kabeulah katuhu maksudna rek neangan rejeki sahuapeun. Keur ngeusian beuteung nu murilit menta eusi. Serong ka tukang kupatahu namprakeun dampaleungeun bari menta lungas leungis. Persaben mah nini, boro-boro keur mere batur atuh kuring ge butuh keneh duit ieu teh. Dagang keur ti iskieu rupa-rupa we gogoda teh nya. Cek hiji awewe bari baeun. Dina piring rada dibantingkeun atuh mitrong terang jiga nu amek-amekan. Hate bisa remi ngalenyap geuwat bijil bari nahan perasaan. Cipanon teh kabendung berebay bijil ngalemereh mapai pipina. Hampura wae ibu kuring teh lengrek namahan keuheul kanu keur kaweur. Lain namahan amarah kanu keur susah. Ari satadina mah sugan we aya sesa-sesa kupat sahuapeun keur isi beuteung lapar. Cek gerentes hate bisar. Bari tuluy rarat reret susuganan aya nu dagang dahareun. Limpang rumang yeung suku katuhu ingkud-ingkudan kamari kadupak beca di parapatan lima. Hujan tuluy miripis nu laleumpang dina trotoar bangun larusuh. Patinggari di gagancangan. Numake mantel anu make payung nu ditiung ku plastik aya oge nu cicipritan bari ngusap-ngusap beungeut. Leumpang gancang bakat ku hayang tereh tepi kan dijugjug. Ari bisarmi leumpang satengah sosoloyongan muruh parapatan rek megat mobil-mobil nu eureut. Susuganan aya nu leehatena daek malire ka jalma nu sangsara. Serong tepi ka parapatan kaparengan lampu beureum keur aya deukeut bisarmi. Atu mobil teh rugreg arireun ngantai ngadaguan lampu hejo. Bisarmi gancang nyampeurkeun ka hiji sedan anu pang deukeutna ti manehanna. Sanggeus tepi namprakeun dampaleungeunna bari nyarita meninggal leungis. Pasihan gani suhunkeun karena Allahna. Menawi aya sih piwelasna kamu maparin sedekah ka abdi nu batan sakieu. Pasihan juragan disuhunkeun luntur manahna. Kitu cek bisarmi bari ngasongkeun dampaleungeun kana janela. Mobil anu muka tea angin tumpakna hiji lalaki nu ginding gigireun awewe sarua gindingna. Duanana ngareret ka bisarmi sorot panon jiga nu ijin asa diganggu kunu jajalu. Persaban we nini, jawab eta awewe. Nu tayalian iwat Ibu Yuda jeung Payuda mukeur aya di satengahing perjalanan rek muru ka imah babaturanana di Tegalega. Sabab dionang kunu ngawinkeun. Duh, juragan mugi singha watos we abdi teh dua dinten teu mendak neda. Disuhunkeun luntur galihna manawi aya sidekoh jariahna kanggo abdi menuju ka sangsara kieu. Ceuk bisa remi satengah maksa. Manehna can ngajauhan mobil dalam puberum keneh katama-tama dihareup macet. Atu busuhami jeng Payuda keheulun sabab asa dipaksa kunu baramaen. Moal rek mere usaha tu ari hayang dahar mah piraku rek ngandalkeun jajalu wae. Kuringnya bisa kieu meunang usaha ieu teh. Boga awak jag-jag mah keur naon make jajaluk digawe atuh da teu kurang-kurang pigawean mah. Ceuk Payuda bari morotot. Cigana bae hatena keur jengkel da biasana mah tara kitu-kitu teuing. Nya ih, kabisa teh menta we jag-jag mah digawe atuh. Usaha nu bener da loba pakulian. Busuhami milu nyarita sarua jengkelin. Tinggeleger na gelap mun hujan gede. Tepati rewas pikeun bisarmi. Jeung tara nyeri-nyeri teuing kana hate tapi ayeuna mah ngadenge omongan Payuda jeung Ibu Yuda meni asa katur lengan bakat ku sedih. Hate rajet asa diwawejet ceuli asa katorekan. Leumpang asa tinapak. Koloyong ningalkeun mobil nu ditumpakan ku Payuda. Nusa tadina mah rek jajaluk deui ka mobil anu sejen tapi ngadenge ucap-ucapan nu peureus kitu. Awakna jadi lungse taya tangan pangawasa. Duh, Gusti Nu Maha Agung. Kedah kumaha atuh abdi teh naha? Nasib tebet kabina-bina teuing asa leuwih hina batang sato.
Andi teh rumaos ari kabisa mah. Ngan ukur menta. Sabab teu bisa usaha tapi upami dibandingkeun jeung maling mah asana teh leuwih hade menta. Ceuk hate bisarmi bari nyusutan Cipanon. Hatena beuki sedih alah batanu geus-geus. Perbawa hate nu kaweur jeung panonu lamur anu ku Cipanon. Bisarmi jiga nulieur leumpang sosoloyongan teu nempuh ka kenca jeung ka katuhu. Tibeulah kenca aya motor anu meseledek hayang ti heula ari jol Bisarmi. Jol motor cedak kuprak Bisarmi kadupak motor. Jalma-jalma patinjarari. Hayeuh. Nah, tu tengah dulu tu, ing lepang teh. Tumpak motor gegelendeng bari memener motorna. Nyang kere kana kamali Bisarmi teu nemalan. Manehna ngagoler deket trotoar pingpingna karasa nyeri sirah lieur asa ngubeng. Tungtung ngales teu inget di bumi alam kapayahan bakat ku nyeri jeung reuwas. Mangkaning awak leuleus kurang dahar jabatas manggih ka nyeri ati. Mitra kaum dangu, jalma-jalma ribut tarita teh para mitra. Bisarmi parinte pada benalungan, dipangku serta dipinahkeun kana emper toko nu teu kahujanan. Bisarmi ngagoler teu empes-empes buntelan ngagoler kene sisi jalan, untung aya budak beuhideung mang nyokotkeun. Sok ditolak gigirinana Bisarmi pada ngariung sakeudeung. Geus kitu mah pating laleos hideung nuluykeun tujuanna masing-masing. Kocapkeun payuda jeung Ibu Yuda nempo kajadian kitu teh meninga jenghok bakat kureuwas. Sajongjongan molohok bengong ka Bisarmi nu ngagoler dina trotoar hareupeun toko. Hate payuda ngarasa dosa sabab ieu tas nyarekan baramaen. Bubu. Dibieu baramaen teh katabrak motor tuh. Sigana mah hatena kaweur sabab tas digaleneng ku urang digaleneng. Kumaha geus kieu nya, na perlu turun heula atawa henteu? Ceuk payuda bari ngareret ka busuhami. Tuh atuh ari kieu mah, tapi urang pan kaburu-buru waktu apana-apana. Bisi telat teuing datang ka tempat onangan, makanya jalan macet ieu teh. Keur kitu sorak klakson mobil disada di tukang. Meni rame mata katorekan payuda ngarenyag barang red ka hareup lampu geus hejo. Atuh teu olih kana naon-naon geleser sedan maju tuluy ningalkeun parapatan. Ngajug-jug ka Tegalega nu tadi narek nyampeurkeun ka Bisarmi teh jadi henteu. Kalah kajong-jonan ku ngajalankeun mobil dina kaayaan macet. Busuhami teu loba mikir kajadian nu tumiba ka Bisarmi dianggap kajadian nu lumrah. Kocapkeun Bisarmi harita teh teu aya nu nulungan jalma-jalma ciga nu kagok kaek nulungan. Kalah pating laleos nuluykeun lampahna. Tungtungna Bisarmi pada ningalkeun ngagoler sorangan teu empes-empes. Tapi teu kanyahuan ti mana datangna torojol anggota polisi nyampeurkeun. Tuluy nanyakeun naon-naon nu kajadian ka jalma nu pareng deukeut ka dinya. Polisi meunang katerangan yen Bisarmi kadupak motor tapi hanya ka nu tumpak motorna geus jauh, teu malire ka nu cilaka, teu tanggung jawab. Polisi tuluy menta bantuan ka nu aya di dinya sangkan Bisarmi dibawa ka nu ieu. Nu pantes keur nulungan nu cilaka, Bisarmi dibawa ka pos nu pangdeukeutna di dinya ditulungan akhirna sadar deui. Bisarmi dibere dahar, dibere duit, akhirna dilepaskeun, dakitu ka hayang Bisarmi. Manehna leumpang rumangieung, mapai sisi jalan maju mulon. Nasib. Nah, bet asa kabina-bina teuing, tetela hate jalma teh teu sarua. Batanyaah kalah kaminya ahmikeun. Batanyaah kalah kalakanya ahmikeun. Nya ahmere, lain nya ahka sesama manusia.
Kumaha nasib aing saterusna? Kamana atuh aya rojali meureun aya beja-bejana acanya? Cek bisa Remi ngomong sorangan. Mun kadenge kunu sejen mah tangtu disangka jalma nu siwa. Hujan rada raat meusan tapi langit tetep angkeum. Pihujaneun masih keneh ngagarayot kawas nu taya beakna. Harita bisarmi tuluy leumpang sakaparan-paran teu puguh anu dijugjug. Sakadar nuturkeun inung suku. Hate bisarmi aya keneh harepan yen dina hal dina hiji mangsa mah manehna bakal ditepungkeun jeung anakna ku pangeran. Lumatak tuluy-tuluyan leumpang ngider kota Bandung susuganan aya milik pasaranog jeung nu jadi anakna. Para mitra anu mulia anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng, urang cagtuna heula carita lalampahan Bisarmi. Ukur nanangan kasangsara anu baget. Urang teneun dihaneuleum siung, urang tunda dihanyuang siang paragi nyokot ningalkeun. Ayeuna urang malika deui ka tukang nyaritakeun karta nu geus ngahiji jeung Ki Jaladri jadi bajo laut di jadi laut Jawa. Disaprak tepung jeung Ki Jaladri, karta jadi tambah pangalaman. Tambah pangaweruh sarta jiwa geus beda pisan jeung bareto pangaruh heurasna kahirupan laut. Lamun ngomong teu bisa lalaunan sabab geus tuman pating gorowok heuras genggerong. Untuk itu sorana moal kadenge ku batur lantaran kasilap ku ngaguruhna sora ombak atawa mesin kapal. Karta kapapancenan jadi juru masak bari diajar saeutik-eutikeun kana tata cara ngabajo kapal dagang. Kahirupan laut anu kacida para mitra beuratna jeung loba kajadian umatak reuwas. Narobah sifat karta jadi barangasan galak jeung gede wawanen. Taya kasieun taya karisi geus teu hariwang najan kudu angkleung-angkleungan di tengah sagara. Karta boga keahlian nu kacida nyongcolangna tinulian. Karta pinter ngojay di laut sok sanajan dina kaayaan bahaya. Dina hiji mangsa karta diajak balayar tengah peuting. Rek megat kapal dagang di Selat Malaka nu rek ka Tanjung Priuk. Harita Ki Jaladri ngeprik balad saayana kabeh dibawa taya nu kari. Ari sabab boga perhitungan, boga niat rek ngabajo kapal nu kacida gedena. Ki Jaladri geus boga perhitungan nu pasti yen peuting eta bakal aya kapal barang nu ngaliwat ka laut Jawa. Kada, peuting ieu maneh rek dicoba ku dewek. Maneh kudu nemongkeun pangabisa maneh nu sahade-hadena. Maneh jadi juru masak dina kapal ieu, tapi oge kudu bisa ngancurkeun kapal musuh dina kaayaan kumaha bae. Cinta tegade, sabab mun untung urang bakal benar. Ceki Jaladri barinang tunggi girin karta. Marita kerdiuk hadapun tihang layar, sabab kapal Ki Jaladri make mesin jeung make layar. Maksudna paeh mesin aya layar, mun tetep bakal ngajamin kalangsungan usahana. Kuring geus siap pikeun ngajalankeun tugas, tapi kapal naon rek dibajo peuting ieu. Da geus diperhitungkeun ka layar asal. Kade bisi ngabajo kapal tentara, nu akhirna urang pan sorangan ancur. Ceuk karta bari ngareret. Sorot panon seukeut beungeut geus jadi hideung balas kapoe di tengah sagara. Karta, karta. Dewek geus welasan taun jadi bajo di lautan. Geus apal kana kaayaan lautan sarta apal kana jadwal kapal nu balayar. Sakabeh laut Jawa jeung selat-selatna geus aya dina uteuk dewek. Tah. Pokona dewek moal kaliu. Boro-boro beurang najan peuting ge nyaho kabeh. Da kulantaran kitu maneh kudu nurut kana parentah dewek. Ulah ngarasa cangcaya jeung hariwang tutempo baranangna bentang di langit hiji pituduh nu kacida hadena. Nu tara gagah jeung tara ngabobodo. Dewek geus apal ilmu palintangan geus nyaho tata carana. Atuh sajawati kitu najan kasalahan ngabajo kapal tentara ge dewek geus siap pikeun nyang hareupanana. Lain sakali disang hareupan kana kapal perang. Disang hareupkeun kana kapal perang tapi can kungsi gagal. Anak buah dewek salamet. Ceuk Ki Jaladri bangun reueus manehna taya kasieun atawa kakeueung sabab geus nekat. Yang pasti geus apa kana geus yakin sagala-galana sabab geus loba pangalaman. Tapi kumaha kuring? Karta jiga nu can yakin kana kakuatan dirina.
Padahal mah ku babaturanana jadi bahan pamujian da pugus sagala calakan. Kada. Sia ulah leutik kade euy. Jeung Lacang Jaya hirup di laut kudu buleud patekadan. Kudu gede wawanen. Jeung duit dewek ngarasa yakin yen maneh bakal mampu nyangharepan sagala rupa nu bakal tumiba. Sing ingat sia. 2 tahun lain waktu nu sagedeung-sagedeung maneh geus cukup pinter hirup di laut. Cukup bisa dianalkeun ku dewek jeung batur-batur maneh. Jeung deui lamun maneh teu dibawa nyangharepan masalah berat, mulai kemajuan. Da kitu karta. Karta teu nemalan deui. Manehna ngahuleng bari nyawang langit anu dipapaesan ku jutaan bentang baranang. Baluk laut nu potok sok liar peuting katempo pating kalayang bijo mantara. Sora menipating karoak mata keung, ombak ngaguruh mesin kapal daya rereuhna, ngaguruh handaruan. Dina kaayaan kitu jiwa karta kawas nu geus kosong molongpong sabab ngabadug. Apunten. Sabab ngan bagugna wungkul nu disanghareupan ku Ki Jaladri teh. Da sukma jeung pikiranna mah kumalayang kadu angang inget ka anak jeung pamajikan. Bucan aya laratanana. Malah ayeuna beuki ipis harepan kana bisa tepung teh lantaran geus lila angkleung-angkleungan di tengah sagara. Leuheung mun bisa bebas mincak darat, da ieu ge balayar teh di tengah peuting. Bisi kapangih ku polisi laut. Karta ngarasa sieuna sabab manehna bakal leuwih goreng jeung ngajahat. Sabab sapopoena babarengan jeung bajag-bajag laut anu garalak. Karta hayang ngarubah kalakuan tapi lingkungan teu ngidinan. Karta bebas tina panyara leupas tina udagan wajib tapi jiwana dikerem. Teu bisa bebas sakumaha umumna jalma nu dikungkung ku aturan Ki Jaladri. Kada. Kunaon sia ngaulang wae ha? Nah, teu ngadenge kana omongan dewek. Keur mikiran naon sia jiga nu kosong pikiran deui? Ki Jaladri ngagebah deung ngalamun. Karta leuwih ngarenjag tuluy ngareret ka Ki Jaladri. Breh tukangeun aya duaan anu ngajanteng pakaian nu hideung tambah serem. Bedog gelap dia cangkeng namahan ketir. Karta rumenghap bari bangun eungap. Jajantung ngadak-ngadak jadi ratu kacipta keneh. Ku karta basa manehna ngajejek hiji jalma tina kapal nu dibajo ku Ki Jaladri. Harita eta jalma ngabujubar ka laut teu temong deui taksiran mah tuluy ngalelep di samerlau. Waktosna si para mitra. Duh. Ieu mah geus ka dewe heulanya dongeng. Carios nyambung Cipanon Indung karya Kiliksa dina bagian ka-32. Mangga para mitra enjing urang teraskeun dina bagian ka-33. Wilujeng kantun bae ka sadayana. Mangga permios.